Lamun bapakku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu. Di Pelabuhan Ratu didinya aya masjid, aya bangunan cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema. Pohoan ngomong ternyata nyambung. Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Nya keur meujeuhna dipojokeun Islam teu dibere angin. Padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikahawatireun. Ya teu patuh ke Amerika ge lamun lemah malah sapira kos kitu urang ge pan. Itu can nyelirakan terus kos kitu ulah dianggap. Tapi ketika geus urang ge rada culak cileuk. Nah, ieu teh secara politis kos kitu ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika. Sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain nalagaan asetna diunggal negara teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh mantak Amerika kajian teh ngomong no gagah ge di jero hatena masih komo ngalawan Indonesia mah siono geus teu kudu ku tentara ku aki-aki geus ku aki-aki geus ku gitu mendak nya nama ngarep-ngarep aki-aki geura pararae bab sih tentara mah geus teu dianggap sebab didikannya anak masang kuda-kudana geus kanyahoan kunyana jeung teu didikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang engke teh rahasiana supaya menang. Moal aya Amerika mere taktik perang kabeh moal bisa. Pasti 2-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana boga pamaehna tapi aki-aki mah tah sieun biasa. Cieun aki-aki anu kopehna beureum anu kancingna ge salah imah eta sieun teh Amerika kanu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta lain tentara anu dardiru tah anu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur lain aki-aki nu aya di dieu aki-aki eta atuh teh samarange Indonesia tetep boga sejarah lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande di Cikande nangtung seret deui datang ke pos didinya di pos nangtung dibuka dadana Ki Ahmad cek belan ini bukan orang ini jeleba-jeleba nu sekarang itu mantak aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun eta teh boga sejarah dibaca kunyana. Lamun ketika jelema neuk ngareli bararingung kabeh cek Samaun ulah bingung yeuh di barere batu bae tinggal nu buta kula mah moal cenah moal ngeli. Lantaran gula mah buta teh naon dibere batu doang buat tur ngareli nu buta menyekelan batu we kadenge Belanda duduk murti sembalu dibacaan bismillahirrahmanirrahim timpahkeun cekur eta nu buta bae bisa ngajegur komo anu bentak meureunana tah urang ngadenge kos kitu mah resep tah perang teh asa deuk menang wae. Iya tuh, ulah dikira Indonesia mah. Lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah, Jawa Tengah, Jawa Timur terkenal asal nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomas nah.
nu mantak keur zaman kula mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura, bloon teh urang Madura. Asal ngadenge Banten bae, Jawa Timur, Madura nyoba bae ka urang Banten. Lain di Indonesia bae, di Belanda, di Amerika terkenal urang Ciomas. Emang kumaha kitu? Lantarannya nama nyieun golok lain make nanaon, make leungeun. Dibelem besi. Sagesa dibelem, hurung bareng dipaut. Orang Belanda nelegeun bae waduh ceuk kieu. Brabi kos kieu ieu. Nyieun ka golok teh dikitukeun set dipaut teh diemple-emple. Urang Belanda gide, waduh lain lawanan ceuk kieu. Lain aku kos kitu tah golok Ciomas teh lamun make trang-treng tong tah mah naon make leungeun dipaut set. Beres tancapkeun ka hulu oray taneuh. Ceuk. Kenakeun pindah peurahna ka dinya. Beres puasaan 7 mulut kaburu paeh tanu puasana. Ieu golok Ciomas emang kumaha? Pake teu kudu dikenakeun asal katoel tak geus ngerenyed sakabeh awak. Tuh baheula kos gitu mun perkerisan temanggung keduh. Eta kumaha emang nyieun keris kitu, emang nyieun keris kumaha make? Lain asugeun, cet ploy-ploy. Eta nyieun keris teh kos kitu. Eta teh dipake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu. Tah nu mantak nyana teh aya kuari meneliti ke Indonesia aya kene eueuh tah nu kos karitu tah satungtung aya kene moal ka aing merangan Indonesia moal nu mantak padahal mah geus areueuh ngan aya kene aki-aki nu ngebeledeh dianggapna eta asana ieu ceukna ieu. Ya Allah boga sejarah tetap Indonesia lain lalagan boh tenang. Bahkan di Indonesia mah diperkirakan di batur geus dardirdur moal waka diserang. Moal waka. Di Indonesia ye lain lalagaan. Timur Tengah serang, Mesir diserang, Syria diserang, Irak diserang, Iran diserang terus bahkan ke Thailand, ke Malaysia. Indonesia mah moal waka. Terakhir sieun lain lalagaan sieun cal model Gus Dur ya mun teh sieun kita Amerika kagus atuh sieun tetebakan aja pas jasa tilu tetebakan di Amerika teh tepat salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu dibuktikeun pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho henteu ka jero kampung eta di Amerika ya satu kampung dedinya disebutkan anu aya itu selidik bener tadi. Nah etalah bingungeun nya ka jelema-jelema model kos kitu. Tah, mangganing cek Gus Dur setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya. Nyingsieunan doang. Mana seberbuktina mah mana tuh? Aya ge Gus Pur. Bata gimana cerita natu di negara orang keur diantar acak-acakan kia emang unu nalingakeun atuh aya gaib para wali-wali di istana ya wali-wali tenang keur bae keur bae diantar dek mana sia lempanganan dek kumaha sia we ditol mah tetep ditoelkeun bae antar huru-hara seutak-seutik kalau masalah tetep nu nyekelan Indonesia mah lain jelema sambarana. Wow lain eta burung Garuda teh engke mah hiber. Ye, unggal negara ngabogaan kos kitu hitung-hitungan. Tapi di Indonesia paling sulit. Boga sejarah Bung Karno teh. Mantap Bung Karno mah ku urang Cirebon dianggapna lain jelema Bung Karno mah mau sebab pernah kadeule asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh begitu asup katingali ku orang jelema keur aya di kebon ternyata jadi mau Bung Karno jadi mau
tanya sejarah lamun ka benda kerep tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho nya mah disebut maung Bung Karno jadi maung bae biasa ketika ka Lampung Bung Karno asup ka Lampung ngahiji jadi gajah mantan sing ada itu saya gajah Bung Karno Bung Karno matu tempat tapakna loba jasa unggal provinsi aya tempat tapa Bung Karno ya Allah ya Rabbi di imahna kadang-kadang aya bae aya nu nyekel di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno aya kene tenang goteng bilung aja di dieu orang jadi tengger negara Indonesia mah kos gitu aneh tege tenang kalem urang mau urang bae ngaji nu urusan negara aya keur barodo wari memang ieu bang negarawan teh keur barodo ngeunkeun bae ante engke ge aya muncul tek urang kaget wari masih kene kuliah kene beneran nih mah bakal nyekel negara Indonesia teh kuari masih kena kuliah lagi nya nama 3 universitas 7 universitas jelema na nyana-nyakeun tapi di universitas anu aya di 7 universitas tenang bae geus bisa bahasa Jepang bahasa Cina bahasa Korea komo endi mah kitu mah masyaallah ke ulah bingung ulah bimbang batur mah batur nyekel negara keracak-acakan urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala aya nu ngaping negara teh tenang lamun bapak almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu di Pelabuhan Ratu di dinya aya masjid aya bangunan cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong ternyata nyambung Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu mata sing hade urang Cikupa pernah deh nyangan teluh tama ka Pelabuhan Ratu namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Terus Gus Dur ngomong ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu ceknya nanti saya ketemu saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ka dinya foto di shooting ternyata hasil shootinganana macam-macam makhluk-makhluk gaib nu para rutin nu wararideung beunang punyana je pancen ieu mah kos karari ieu aya aki-aki nu ngebeledeh aya CNN Amerika Badege tinggal berani na bae presiden ngagetak Amerika tinggal nungguan presiden doang asal digetak kiih beres ngusir nada geus teu kudu make demo-demo nunggu RI 1 tenang kalau di kos kitu mah cenah tuh si urang ngabingungan negara bingungan diri sorangan mah geus datang ka mana ieu tahajudna geus datang ka mana